tampian atau kapungkur atau usinya adalah sunan ambu anu bade ngibakan dari Purbastari dinawakon kutu lutur kasarung mugi-mugi tampian anu aya di patempatan atau di patempatan bisa di desa Halusing kenging barokah tina patujuan sunan ambu kapungkur bade ngadamel tampian kanggo dari Purbastari sering bade ngahaturkeun ieu kidung tampian sakawasan diiringan ku kacapi mugi-mugi kenging sebar barokah caturkeun di sorga manggung caritakeun nu di kahyangan Sunan Ambu Ratu Sorga karek nyipta tampian nuruluk musik panona disusutan mangka saat batan saat anggur jenuh maningaluk rah-ragragan kabuana panca tengah ngalombang di lakuk heran pancuran tambaga sukra kandena jolang kancana panimba undem salaka kacap ngempur kata jurana kaca piring kayu kuring tiang kekembangan nana kembang ratna air mala kembang ratna parawangi kembang ratna yoji bante